adang dari kumaros kan nung ya. Harus naonnya. Kunaon atuh nung ke sekulang-kulang wae kadang adang teh dengan ngabal. Pokoknya mah kadang tingali we atuh. Oh, dengar tos meuli akan besi. Ya tingali batur mah. Ber beureum, ber hideung. Olo, Gerah mah hejo deui. sabar atuh cu. Akan ke SPB wae, berarti ke SPB berarti deui. Sing karunya tukang adang mah majikan teh. Kupingkeun ya nu. Kumaha coba? Yah nyai geraragapeun. Akang teh arek tumanya. Harus naon tukang adang teh atuh. Naon sok buat baru. Sabab teu tembong Ya dimana. kadang kupingkeun. Kumaha nu? Piraku akang teu terang. Teu nu teu terang. Adi aker hayang kahayang. Palaina ucu teh. Hayang biru Anu kumaha nu? anu senang. Pake ginding pikir beunang. Sabar, sering ada mah kada sabar nu. Kumaha? Senyum konang ada. Bolo ari kitu. Abdi arek balik kako. Sabar atuh naon kang adang keung. Abdi arek Kumaha? balik kako. Hirukeun akang ge kako. Teu kenging kitu atuh nung, teu kenging kitu. Kumaha kitu? Kang ada Bulan. mon teu bisa nyumpuna. Cing, kumaha eta saur nung teh? Kana kahayang abdi rumah tangga urang Dangu we nya nung. cing kumaha Cek ada karunya tempo budak nung. karunya ka ada bikin ngelas Nusa kitu pabala. kan bae rek dibawa ku adi Keur akan terjadi pusing. emang moal pusing laki rumah gantina duh kang ada Kumaha cu? abdi hampura Rumaos abdi subaha abdi moal bade tega Tong cu, tong tega karunya ka budak. Rumaos abdi teh dosa Dosa nung teh nya. ayeuna abdi rek insan Nah, leres ubah gitu maneh. rumah tangga Kumaha cu, kumaha? hayang rukun Nah, tos ingetkeun kana diri syukur eta pamajikan akang nung, syukur. kang ada Bulan. rumaos abdi nu lepas Pedagangan kayaknya sportif sering kan ada mah. kang malu Nuhun. pinangka lepatan abdi Cing, salemnya kumaha nung? kang ada Kula nung. hampura nu ada Di hampura geulis ku akangnya nung. Hampuraun akang nung teh. ieu kang ada Bulan cu. hayu atuh ka dieu urang teh Oh, bener urang yang hiji cu. ayeuna mah urang anu kideung Nuhun, eta lebih pentah ku akangnya. Cing kumaha cu? piraku kang ada Nuhun. terang Allah, abdi keur aya kata palaina nung teh. hayang hirup anu senang Allah, pake ginding pikir tenang sabar kiranya nung. mun akang teu nyumpuna Halo, kade naon cu? kana pepenta abdi rek balik ka kolong Oh, teh kenging cu. akang Karunya ka barudak atuh cu. kang ada Kumaha nung? mun teu bisa nyumpuna Udah sabar srek ka ada. anak kahayangna abdi rumah tangga da urang pegang Nyai ka. Bela. pada naon atuh kang
insaf ya namanya. Ayeuna abdi teh insaf Nah, leres aku mikir cuma bojo akang. maos hayang rukun abdi teh begadang Leres leres. tos ngingeut kana milih Eta teh milik urang duaan cu. duh kadang Pulang gelis. rumaos abdi nu Kan ini leupas lepatannya neng ukes. pamugi kana malum tina kalepasan Karunya tempat budak kan tenang awatus nama ucap itu pabalata kali pasti anak kurang yang ada jadi pusing yang pusing dan barang keakan duh kadang gelis dihampura kok Kang Adang cu. rumaos dosa Itu nampi di kesempatannya tapi moal padedega saenya rumaos abi teh dosa is kan tenang dosa nama tunung ayeuna abdi rek insaf mun sae rumah tangga hayang rukun kadang leres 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 tos leres ngingeutkeun